Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidis saqalain asyafiina wa habibina wa maulana wa qurrati ayunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa asba'ihi ajma'in, amma ba'du. Hadratul mukarramun anu kusimati sangat dipika hormat para jamaah sadayana, wabil khusus para ustad, tokoh masyarakat, aparat pemerintah, bagi para santrina tadi anu alhamdulillah walaupun masih suasana Idul Adha, bahkan masih tasrik, lamun urang lebaran poe Ahad, Senin, Selasa, poe eta masih tasrik. Terakhir bisa masih kena pelaksanaan kurban asar isu. Berarti tiap mata sholat orang masih sunnah majata takhir, sunnah sampai asar isu. Mudah-mudahan kumpul namuran dia dibarokahkeun ke Allah Subhanahu wa taala. Di mana bae tempat urang asal dihijikeun ku hiji kalimat nyaeta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La maujuda illallah, sepakat urang kabeh teu aya nu maujud anu hakiki anu moal eueuh deui wujudna, beda jeung wujud urang. Anu wujud urang mah aya eueuhna, siap-siap ditinggalkan, siap-siap ninggalkan, karena wujud urang mah pada wujud anu hakiki, wujud mah nyata Allah Subhanahu wa ta'ala. La maujuda illallah, la ma'buda illallah, tak aya nu kudu kurang disembah kecuali Allah. La maujuda, la ma'buda, la maksuda, nu teu aya di kurang dimaksud kumpul kieu urang, silaturahmi urang, sedekah urang, salat urang, nu dimaksud kecuali karidhoan Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat sareng salam sanesna urang puji syukur alhamdulillah ka Allah Subhanahu wa taala. Mugia ditepikeun ka ieu kaberkahan ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluargana, para sahabatna, para pengikutna anu min jumlah ti umatna, urang nu hadir di majelis anu kumpul, urang tadi babarengan zikir la ilaha illallah. Karena deui inti dina kahirupan urang eta pikeun manggihkeun makna nu sabenerna la ilaha illallah, sehingga kabeh teu aya lah anu aya mah kecuali Allah. Nu geus talqin tah, nu can ditalqin tah, urang babarengan maca la ilaha illallah di majlis 100 ya alhamdulillah. Tiap pertemuan 100 10 kali pertemuan ke 1000 luar biasa lobana. Ulah ning 1000 sanajan hiji la ilaha illallah lamun geus digeduan ka Allah bisa mareman sedeuna rakaat anu deuk awak urang. Alhamdulillah. Para jamaah sadayana sakumaha biasa memeh sim abdi neruskeun kana pangajian minangka pangbuka sim abdi rek macakeun biasana atawa cerita, satu cerita sebagai motivasi, sebagai penggerak, sebagai mauizah pikeun diri abdi sorangan jeung pikeun jamaah sadayana, mudah-mudahan aya manfaatna. Urang ieu hirup di panungtungan. Jadi lamun urang maca kisah dina kitab Qasasul Anbiya, zaman Nabi Daud eta geus zaman akhir. Urang ieu aya di akhir zaman. Zaman akhir eta aya sababaraha periode. Periode nu akhir zamanna urang umat Nabi Muhammad anu terakhir. Secara sekilas memang loba gorengna, berbagai macam polemik, berbagai kemajemukan masalah, macam-macam masalah semakin masif, semakin benar-benar luar biasa. Hese kurang diungkulana lamun tanpa pitulung ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Terkadang-kadang memang orang terlalu memandang sisi negatifnya, padahal orang dijieun di akhir zaman ieu aya sisi positifna.
Nuka hiji urang dijieun umat Nabi Muhammad eta anugerah nu geus eueuh deui nu bisa ngelehkeun. Karena istimewa. Urang teu pernah minta hayang jadi umat Nabi Muhammad. Benar tak? Apa orang pernah minta ke Allah? Keur sameme lain ya Allah, jadikeun kula umat Nabi Muhammad. Henteu. Urang dijadikeun umat Nabi Muhammad eta dipilih ku Allah. Senajan cecek, senajan bocek, senajan petok istilahna goreng patut ibadah dan terjeureug tetap urang eta manusia pilihan. Karena Nabi urang eta Nabi pilihan. Lamun Nabi pilihan umatna pasti umat pilihan. Lamun Nabi dan Nabi akhir zaman berarti umatna umat akhir zaman. Lamun Nabi dan diberi keistimewaan umatna ge diberi keistimewaan. Apa orang pernah minta? Henteu. Berarti diberi cuma-cuma Allah. Cuma-cuma bahasa Arabna padilah bahasa urangna anugerah. Sehingga suatu hari Jibril ngadoa ke Allah 12.000 jangan besar dibeberkan kabeh. Ngadoa urang kadang-kadang ngangkat leungeun padahal sunah lamun ngadoa ngangkat leungeun lempengkeun kana bahu. Ngatakna. Kadang-kadang urang ngadoa heula teu ngapimpi. Lamun urang minta ka jelema kira-kira leungeun urang napimpi apa leungeun urang diangkat. Lamun minta ka jelema bagi rokok ieu, bae mah teu bisa aya mun leutik mah. Diangkat leungeun urang. Aing minta ka Allah kumaras. Leungeun urang diangkat leungeun napimpi sakali ngangkat leuwih disirah eta teu meunang. Pernah Kanjeng Nabi paling tinggi ngangkat leungeun eta katon kelek, tapi teu sampai kaliwatan sirah. Jadi Kanjeng Nabi perang menurut logika mata eleh, Kanjeng Nabi ngangkat biasa sabahu satakta agak luar sehingga ikatna cek orang Sunda tapi kayaknya ketemu. Bener darurat iman kita Allah diturunkan pasukan malaikat akhirnya menang perangnya. Ya, jadi orangnya standar sunnah nak ngangkat leungeun eta ulah dicarankeun lain berarti doa urang marolos lain. Etik karena gitu, leungeun rapatkeun lembangkeun kana tak etika na dia hudu eta urang hadap asor ka Allah. Ku masih lamun urang minta ka babaturan. Aing geus teu karokok, ieu aya 3 poe mah. Ngaran geus teh tah. Dibere cek urang. Loba rokona teh dedek mere pelit eta pengaranna. Allah pasti dibere insyaallah angkat. Coba tahu kana. Jibril pernah ngadoa ke Allah, ya Allah kula jadikan jelema ulah dijadikan malaikat padahal Jibril eta jenderal malaikat sahadat wau ka Jibril seluruh malaikat miliaran lamun ditanya wau teh ka Jibril pasti wau pembawa wahyu paling muqarrabin malaikat yang dekat dengan Allah Jibril eta bahkan urutannya disebut mun hadratin sayyidina Jibril disebut karat Mikail Israfil Israil. Jibril nyorang minta ke Allah jadikan abdi seorang manusia tapi jadi umat Nabi Muhammad karena Jibril eta lebih tahu daripada orang kehebatan umat Nabi Muhammad. Panggilan masuk ke surga dan umat lain kudu umat Nabi Muhammad anggeus. Amun can umat Nabi Muhammad anggeus ya nu baragusna nu alimana can asup kabeh umat Nabi Isa, umat Nabi Musa, umat Nabi Daud, umat Nabi Nuh sejenna teu waka meunang asup. Lamun syafaat kunci syafaat terus pancen dibuka ku Kanjeng Nabi Muhammad sakelina Nabi Isa, Nabi Harun, Nabi Ibrahim teu bisa mere syafaat. Ka umatna sorangan teu bisa. Kudu dibuka lah kunci syafaat uzmana ku Kanjeng Nabi Muhammad. Jalan ayat di tahta liwa Rasulullah selamat barang. Ayat ini ada berbendera Kanjeng Nabi la ilaha illallah Muhammad Rasulullah dalam kiamat pasti salam. Bahkan ayat riwayat umat Nabi Muhammad seandainya dibakar pun di neraka hanya formalitas. Jadi lain hanya di dunia formalitas bahasa formalitas. Ajaran hukum dia prosedurna jelema rawa kasus penjara. Tapi di beuleuhna mual kos jalma lain umat Nabi Muhammad. Dalam ayat iman Islam. Asal atau asal ke paman Kanjeng Nabi ayat non Islam iman mah iman teu Islam diteudeun dina sisi neraka sisina doang ruhakna geus teu hurung tinggal ruhakna ditangtungkeun di dinya paman Kanjeng Nabi Abi Thalib geus paling bela ka Kanjeng Nabi tapi umum aja syahadat diteudeun dina ruhakna tinggal kebulan doang eta polona otakna bola
itu paling sisi. Apalagi di tengah kan gitu kan. Aja saja formalitasnya, tenang baik kenapa kaget formalitas iya misalkan, wah itu panas formalitasnya, ya, panas. Jadi ulang-ulang agak pakai gitu kenapa kagetnya. Ya mas sebagai orang kudu bersyukur orang jadi umat Kanjeng Nabi Muhammad. Allah diri dan terbaik kecuali istighfar, kalimat tauhid la ilaha illallah, itu salat saya jika tanya kakek gede mana nih pasti tertinggal istighfar, sholawat, jeung la ilaha illallah, torekat non bagian dan nasabiyah, dan qadariyah, dan sajidiyah, dan samadiyah, dan khalwatiyah, 32 macam torekat gitu. Pasti melibatkan istighfar, sholawat, jeung la ilaha illallah, pasti ada. Berapa anak jika pasti itu bisa padahal datang luar biasa. Jibril hayang jadi umat Nabi Muhammad. Bahkan para rasul bagi hayang jadi umat Nabi Muhammad. Dijabah Allah di waktu Masjid Aqsa dikumpulkan roh-roh para nabi sholat ngamung ka Kanjeng Nabi Muhammad. Hiji keuntungan bahwa orang di akhir zaman iya jadi umat Nabi Muhammad eta anugerah paling besar kanji. Kedua, ditendang di akhir zaman. Ngaran akhir zaman berarti tereh kiamat. Ada satu keuntungan. Nah, satu keuntungan supaya ulang ulah kebetulan di jero alamku. Bayangkan, lamun zaman Nabi Adam maut, eta jalma kebenaran disiksa di alam kuburna. 4.000 tahun sampai 2000, bener tak? Apalagi nunggu sampai kiamat, bener tak? Nah, orang kuali seandainya di alam kubur, nah orang disiksa, untuk pati kebal TB ke kiamat. Berarti bakal mendalam di kubur, nah mending mengenakan. Lalu disiksa, berarti kan kebal. Akhirnya semakin akhir zaman, berarti semakin dekat dengan kiamat, berarti alam kubur eta semakin pendek, karena alam kubur eta sampai kiamat doang. Alam dunia sampai maut, udah di alam dunia sampai maut udah. Asal alam kubur terus sampai alam kubur sampai kiamat. Nges kiamat dihancurkan makhluk kecuali makhluk tertentu anu diciptakan untuk abadi seperti surga, neraka, bidadari. Nah, kita untuk kiamat dia hancur nama, hancur. Sejenak kabeh termasuk Jibril, termasuk Mikail, termasuk Israfil, termasuk Israil untuk kerja bernyawa kehidupan. Di situ ditiup deulah mulai kehidupan baru alam masa. Jadi dunia itu hanya pas setitik buih di jero samudra. Hirup dunia orang ieu teh hanya transit, perjalanan orang masih jauh dari transitnya rest area sakebeungan rest area orang paling kini jajan sakedeung langsung berjalan di leumpang dunia ya. Jadi ditenun di akhir zaman sengaja ke Allah umat Nabi Muhammad tenun di akhir zaman supaya di alam kuburna ulah kebetulan bisi ayam disiksa di dalam kubur. Geus kiamat beres tinggal pindah ke alam masa. Umat Nabi Muhammad sengaja ke Allah dijieun laleutik. Semakin akhir zaman semakin laleutik. Lamun urang maca kisah Nabi Adam dengan qasasul anbiya bahwa Nabi Adam eta sekitar 60 hasta. Satu hasta eta 45 cm sekitar segitu. Berarti lamun diukur kurang sekitar 27 meter lebih. Anu ulama menggenapkan bahwa Nabi Adam eta tingginya 30 meter. Lamun tingginya 30 meter, otomatis kebutuhan hidup eta nambah lo. Coba ayam mai tilu panjang mah 30 meter kabeh. Ngabiakeun tanah, bener teh. Bayangkeun daharna jelema 30 meter. Asana beureun boga sahektar we mah saminggu babahi. Urang bagi nu kudu kandang dahar 4 kali sapoe. Sekali dahar 2 piring. Eta dahar doang, cani haneutna, cani ituna. Sengaja ke Allah dikarunia dibere makin air jalma makin leutik. Ayo baheula mah goreng jelema atau hewan-hewan aja ieu goreng disesuaikeun. Kadalna gede, urang mah disebut dinosaurus. Cek urang mah gede dinosaurus, cek Nabi Adam mah biasa
aku cina Nabi Adam 30 meter. Kuari zaman teknologi global, kuari nulis diberitakan kayak penemuan rangka manusia panjangnya belasan meter. Kita udah letik negara 13 meter, 14 meter, udah kali letik negara. Nabi Adam meter 30 meter. Kalapa paling banter 5 meteran. 3 meter lah, ayo 8 meter lah. Kalapa, bayangin deh, udah kalapa 8 meter. Dan udah ada 30 meter satu mana. Bahkan kaum jinti ayah yang dijual mau boleh. Jadi menambahlah menghayangkan panggang laut saking gedena saking jangkuna ngoyak-ngoyak lepas pantai. Lepas pantai penjerok sisi nama tengkul lepas pantai maksud air dilangina di mana kita seman-seman keongan untuk semet bitis-bitis aja. Nah waktu laut bisa cek mana baru padahal jawab paus bisa gede dan pun kalau bukan panas tuh asa saking luhur berarti. Coba bayangin itu kan kurang 30 meter dahar kumaha aja pakai baju 30 meter kumaha urang boga kain 10 meter baik bisa dipakai 3 orang kan 10 meter 10 meter jen baju setelah carana jen baju coba dalam awak kurang 30 meter baik betul hari ini lebarannya beli baju juga anak ini 15 meter yang nanti di 20 meter orangnya 3 meter misalnya ribut ngamakan kena bingung yin imahna bingung ayah kalau lama apa gunung itu dibobokan ayah kena sisa-sisa peninggalan apa ayah gunung dibobok okos tihang okos pintu etak peninggalan buat zaman-zaman baru lagi. Terus umat akhir zaman dijieun lemah. Zaman baheula gunung bae dibobok. Gunung dibobok mah. Urang dijieun lemah supaya naon? Ulah takab. Atuh lamun lemah masih takabur atuh kabina-bina berarti. Makanya sengaja kalau dijieun lemah supaya ulah takabur. Anu kaopat akhir zaman ieu umat Nabi Muhammad sengaja Allah siap-siap diberi pendek umur. Wih, goreng amat pendek umur bagus. Aya sisi positifnya. Semakin pendek umur jelema, umur di akhir zaman kesuari berarti dosana heuti. Pernah panjang umur mah geus tukang doraka panjang umur kan aya keterangan kieu. Wasarunas mantala umurhu wasa amalu goreng aja lemah umur panjang goreng kelakuan berarti semakin panjang umur dosanya semakin lupa wakil naspan bagus-bagusnya manusia mantala umurhu jalan panjang umurnya jeung bagus wasuna amalu bagus perbuatan panjang umur perbuatan bagus eta paling bagus jalan panjang umurna perbuatan bagus berarti amalan apa lo tapi lamun nempok wari lolobana dosa ulah macam urang jelema biasa kiaina bae ustadna bae neuk abdiana ge asana bapaknya ngomong untuk menghindari dosa itu sangat sulit logikana semakin panjang umurna berarti aya kemungkinan dosana lebih loba dibandingkan pahala makanya Allah karuniaeun kumaha dibere parendek umur makin kadieu makin parendek neangan 100 tahun hesek bari Nabi Adam 1000 tahun cekieu pendapat 960 tahun Nabi Daud 100 tahun Nabi Muhammad cuma 63 Imam Syafi'i cuma 63 Ibnu Mubarak cuma 63 umatna biasana tilap jauh di Nabi dinabina kan digada pendek umur neta supaya dosana ulah loba teh akhirnya eta sisi positif urang hirup di akhir zaman ulah menyesali ulah terlalu takut apa kumaha nu penting urang minta ka Allah sing ditetepkeun iman jeung Islam urang bari diterima iman Islam urang ka Allah Subhanahu wa taala urang ngadoa mudah-mudahan sing ditambah kabarokahan hirup kurang barokah dunyana barokah akhiratna dan teruskeun kana pengajian pokok ngabahas fikih dina bab haji pas nanti bulan haji.
wa surutu wujubihima syarat-syarat wajib haji jeung umroh. Kamari dibedakeun bahwa haji jeung umroh eta wajib saumur hirup sakali asal dasar hukum syariatna, kecuali ada hal lain. Ada hal lain tak kumaha seperti tadi lamun bisnis kula hasil kula umroh kali-kali hasil bisnisna sengaja geus umroh manehna sakali bisa geus asal saat hukum agama pertama mah kewajiban syukur, tapi dia jadi wajib deui ku sabab dinajarkeun jadi wajib kan. Dia bicara karena hukum awali, hukum syariat urang bahwa haji jeung umroh eta wajib saumur hirup sakali. Nu kena kriteria wajibnya saha? Kan itu. Syarat masuk wajibnya saha? Tadi dia dibejakeun wa surutu wujubihima syarat kewajiban umroh jeung haji eta jalmana hiji kudu Islam. Berarti kafir non muslim nulain Islam eta dihukum dunyana karena hukum fikih hukum dunia. Di hukum dunyana henteu wajib haji, henteu wajib umroh hukum dunia ya. Tapi di akhirat tetap ditanya masalah haji jeung umroh. Misalkan aja kafir, kunaon sia teu haji teu umroh, pan kula malaih Islam. Kunaon sia teu asup Islam. Eleh kan gitu, benar, disiksa tetap. Hukum akhirat mah tetap berjalan. Nah, lamun hukum dunia kafir untuk diwajibkan. Artinya, lamun suatu negara nyekel asas hukum syariat, aya jalma anu geus wajib haji, henteu haji, eta bisa kena. Ada masalah itu berjalan teh. Berhubung orang lain hukum syariat, ya itu bisa jalan gitu itu. Hiji kudu Islam. Anu kedua tadi Islam terus kurang seperti Islam wal bulugu jeung balik eta sekitar umur 15 tahunan atau mun awewe dia mah geus haid lamun lalaki dia mah geus mimpi basah eta ciri aglabiah galibna geus balik eta itu kumaha kieu. Urang loba duit, anak urang umur 3 tahun dibawa umroh, dibawa haji, ditawakkeun urang ditayekeun kana sirah. Oyo diajak kider. Sah teh tak sah. Tapi henteu ngagugurkeun kewajiban. Artinya lamun geus dewasa, geus balik, tetap harus melaksanakan deui. Karena keur waktu leutik keneh mah encan kaasup mencukupi syarat wajib haji jeung umroh. Kita paham maksudnya. Balik, yang kedua balik. Wal aqlu jeung berakal. Artinya jalma nu can balik, jalma nu berakal, nu teu berakal, sanajan sugih eta henteu kawajiban haji jeung umroh. Jalma geus balik, tapi stres, error. Dibawalah nu bapana haji akan umroh, ditawafkeun sagala naon eta. Lamun geus cager tetap masih keneh kewajiban kudu ngalaksanakeun umroh jeung haji sebab itu mah dilaksanakeun keur waktu hilang akal. Jadi kudu keur waktu tersadar karena gugur kewajiban manehna. Berakal wal huriyatu jeung jalma merdeka. Kumaha jalma merdeka? Jalma merdeka eta jalma anu lain hamba saya. Hamba saya teh naon? Lamun zaman jahiliyah di era Nabi Muhammad kan itu jalma eta bisa dijual belikan. Misalkan dia sugi jalma susah aya amat atau abdi disebutnya dijual. Eta kos hewan. Kudu diparakan, diberi tempat tinggal, pakaian tapi teu digaji. Nu gawean teu digaji. Harta meh eta harta bukan bosna. Perbudakan, bukan perbudakan dijual belikan jalan. Eta haram itu benar. Wali mah kabeh jelema bebas mereka. Eueuh jadi budak, eueuh jadi perbudakan eueuh. Nah, kos urang ieu. Nah, urang geus Islam, lamun urang geus balik, urang geus berakal, urang geus huriyah jalma merdeka jeung istitoah. Istitoah teh naon? Mampu ngalaksanakeun kali itu eta wajib. Lamun jadi istitoah kumaha?
Encan mampu geus mah Islam balik geus akal merdeka tapi encan mampu. Mana henteu mampuna can aya ongkosna eta henteu wajib. Kasarna urang maot teu kaburu haji, kasarna urang maot teu kaburu umroh, lamun memang henteu istitoah, henteu mampu teu masalah. Karena dina siratal mustaqim eta aya pos syahadat, pos salat, pos zakat, pos puasa, pos haji. Lengkap urang bisa nincak dina jembatan siratal mustaqim disebut sirat. Pos pertama syahadat, dirajian. Kumaha syahadatna, kumaha akidahna. Lolos bisa keterang lewat bab sholat dirinya, sholat lolos keneh tidak karena seterusnya sholat zakat terus puasa. Nah lalu orang tadi pas dina haji orang memang termampu mau ditanya ngapiran cek malaikat tanya si ayah nggak mau waktu akhirnya masih termampu banget lewat lolos. Artinya orang ulah kudu jemburu ke jalan lu bisa haji, ulah kudu jemburu atau sini ke jalan bisa umroh, tapi hayang maksud sunnah. Untuk kudu ayo kami bina tapi bisa kali kudu. Anu memang orang teu mampu. Pos terakhir siratal mustaqim eta urang lolos ditanya lamun teu mampu tapi lamun mampu teu kali itu siap-siap. Aja lolos dina pos syahadat, sholat, zakat, puasa lolos. Dina bab haji urang sabeuna mampu umroh untuk umroh, sabeuna mampu haji untuk haji. Terus anak inculan teu paham teu dihajikeun. Saja semua kan bisa. Urang boga orang tua mau, orang tua urang sapertang geus bisa haji. Kuduna kumaha langkahna? Cokot dina tirkahna berangkatkeun di amanah bebas main. Ieu mah henteu misalkeun atuh karunya kan. Indung bapak urang dina pos kalimayeun bisa dikumpulkeun kana neraka. Ulah siratal mustaqim dina langit ge urang dicabut nyawa. Geus dicabut nyawa, ruh urang didorong naik ka langit. Langit kahiji ieu teh bicara kiamat. Langit kahiji diperiksa saat. Langit kedua diperiksa salat. Lamun aya nu gagal beninnya teu katarima, dibatikan urang ka kuburan urang cepet. Semakin luhur semakin nyeri. Semakin luhur semakin nyeri. Atuh kan orang yang menang. Aduh, aing syahadat narapi, sholat narapi, zakat aing pelit teu ka zakat. Dibandingkeun dengan malaikat. Zakat narapi, puasa narapi, waduh teu haji. Sayang amat geus opat kitu lewat tinggal hiji urang dibandingkeun. Kan itu pakai kesal kan gitu. Jadi lamun istitoah. Lamun dina kitab lain lebih panjang, kumaha mungkin. Urang boga iman dehungkan. Terus boga duit urang 25 juta misalnya. Lamun pakai hadiah iman bisa. Tapi aing teu bisa umroh atau teu bisa haji. Lamun dipakai haji, imah aing ringsek urusan aya. Mana yang diutamakeun? Allah eta teu egois. Atuh diutamakeun sia heula. Imah heula hadiah. Lamun keneh aya sesak berangkat. Nenu jadi pertanyaan lo bagi masyarakat kumaha lamun haji jeung umrah urang menang ijeman. Lihat. Nang ijeman gitu kan. Apa urang geus kasih wajib urang berangkat ka raya ijeman kata si ganan teh karena kieu. Lamun urang boga hutang misalkan 25 juta. Urang boga duit. Aing bisa berangkat umrah tapi boga hutang. Aing bisa bayar hutang tapi teu bisa umrah atau dataran. Utamakeun hutang. Kalau pulang pilih itu bukan hutang, pergi ke dosananya. Artinya istitoah yang memang orang boga. Allah tante egois benar harus. Ayat ukuran. Pas puasa yang namun mampu puasa, silakan. Ayat nges jompo, nges kuat sama sekali geringan pulang puasa. Ayat-ayat itu kan diganti udang. Nah istitoah gitu. Salat istitoah, insya Allah. Jadi Rabu hari kurang dibahas. Istitoah eta sartuha ayatuna sasu qadiran 9 catangnya. Wal istitoah nu disebut mampu teh naon? Syarat istitoah teh ayatuna sasu qadiran raja milmuan alatiyah tajuha li nafsi walat yatrukuha lidiyalihi wasbahi min hurujihi min baladihi hatta yarji'a ilaihi.
ngaran istitoah teh urang boga ongkos jeung melakukan perjalanan pulang pergi. Boga bisa ke Mekah tapi jeung pulangna eueuh misalnya. Utang langsung urang di urusana jadi negara batur. Berarti encan istitoah. Bari panjenengan sapake bikin ke orang ke travel atau ke pemerintah pulang balik yang di itu biasanya dijamin. Nah dia masih andai boga jeung ongkos pulang balik tapi bakal di itu urang eta encan wajib. Boga ieu duit pulang ke umroh tapi ninggalkeun anak pamajikan sakebal bulan itu nu ngajamin berarti encan wajib. Allah teh egois, Allah teh nekan sampai harus merugikan satu pihak itu. Urang kan itu, sabulan di itu misalnya. Anak urang kalanti misalkan, atuh encan wajib. Utama kendala. Aduh, itu bisa itu masalah, itu dosa kan berarti. Itu dosa. Terus jeung kadituna jeung berangkatna jeung pulangna bekal di dituna jeung bekal di imahna kumaha cenah kula kieu kula bisa berangkat umroh anak pamajikan aya biaya kabere ku kula tapi kula boga karyawan uang teu kagaji lamun kula berangkat berarti encan wajib karena aya satu pihak yang dirugikan. Iya komprekan ke Eropa kemana karyawan main rapel gaji tadi gaji PHK itu dibere dosa lah jolim berarti kan gitu. Alasannya misalkan keagamaan itu bisa haji jeung umrah urang boga bekal urang pribadi jeung anak pamajikan boga urang tapi misalkan urang boga karyawan dan pembantu tah ndek boga cocokan tak kebo misalkan urang eueuh jeung sakebal kula di ditu upah yang dibutna berarti encan wajib simpel. Ulah aya pihak anu dirugikeun can wajib. Makana gantina encan wajib haji jeung umroh gantina salat Jumat. Al-Jum'atu hijul fuqara, al-Jum'atu hijul masakin. Jumat eta hajina orang encan mampu ka Mekah. Hajina jelema anu masih pakir Jumat eta. Komo aya paribasa 40 Jumat dan urang pre-pres sareng jeung ngaran umroh. Jumat urang aya panggelaan mun bisa mah. Panggelaan Jumat jadi haji murah ya. Umroh-murah Jumat. Jumat terus ulah pres terus penting. Sebab lamun 3 kali teh Jumat ieu jalma pasek. Kategorina pasek, kategorina menang. Lamun 3 kali Jumat tanpa uzur sahaja teh Jumat. Dan bala seumur teh Jumat. Hukumna dia karatan. Makana alhamdulillah jasa urang masih kene daek kecuali nulis jompo mesti bisa lempang ada masalah ya. Karena Jumat pagi hujan udah mereka nih lalu udah lempang berasa samping orang eta kewajiban Jumat hilang cukup ganti doa di imah. Bukan payung ini suku kita udah pakai payung dan asal hujan gede seandainya udah lempang ke masjid rasa ya samping orang berarti eta geus teu wajib lain dilarangnya teu wajib akhirnya kalau Jumat dia teu naon kumaha Jumat bae lebih bagus berarti Jumat bae mah lepas kemarin kopi. Wajib tidak Jumat. Dibalik kan wajib tidak Jumat ayat yang tidak wajib. Ayat wajib tidak Jumat berarti urang kudu henteu kan. Lamun tidak wajib Jumat mana Jumat pagi henteu masalah. Henteu masalah. Dibulak-balik kalimat gol mana jadi beda. Tidak wajib Jumat, wajib tidak Jumat eta lain deui. Setelah urang kudu boga bekal untuk urang di dituna untuk keluarga urang kumaha membutuhkan kendaraan termasuk biaya untuk kendaraan urang mun kuari mah kapal lamun baheula make onta lamun baheula make kuda kumaha cenah lamun make kuda da kuat kudu make ieu bisa ulah nyewa kuda tapi teu bisa nyewa jadi loba kuari ge onta teh sae beda sasaungan di alam itu sama mana kita ayah saungan bisa pula nyewa onta tapi itu bisa nyewa saung lain berarti can wajib. Aduh pula bisa pakai onta pakai saung lagi bisa kan pula mani tanggung bisa akhirnya
atuh bisa kita nyewa dengan tuh bisa kamu tidak kamu mana guna misalnya gitu ya. Misalnya ya berarti can wajib ya mungkin ceritanya jalma anu deket mungkin lamun kuarima orang boga kursi roda gitu untuk disediakan teh waktu panitia misalkan katuni orang apa harap wajib lamun teu mampu teu bisa berarti can wajib lamun can wajib berarti teu dosa karena ya fala yajibu ala haju bi nafsihi kumaha dalam urang duit cukup tapi fisik urang geus bisa karena tua atau karena misalkan istilahna uzur muriangan baik ta eta fala yajibu ala haju bi nafsihi henteu wajib ngalaksanakeun haji ku dirina sorangan bal yajibu ala ayas ajara man yahuju anhu in qadar balita manehna ieu wajib nyewa hiji jalma supaya ngalakeun haji. Kula ka ditu geus teu bisa, kula mah geus lumpuh. Tapi biaya aya, geus nyewa jalma supaya ngalakeun haji. Ieu ulah sembarang kudu jalma nu ngerti. Kahiji jalmana kudu geus haji. Ngajikeun batur main lagi can umah. Berarti jalmana kudu geus haji. Saja terus umroh harap menak kuli ngahajikeun batur niat ihramna kumaha lain deui jeung niat ihram pribadi jeung ihram ngaihromkeun batur beda deui tah ieu urang bisa kenang panghajikeun kula siap sanajan awak urang di dieu tapi tetep geus gugur kewajiban haji karena urang geus nyewa seseorang anu ngaberangkatkeun haji nyewa karena lamun amanah misalkan dia pasti amanah itu kan repot kita orang itu biasanya sering memang nges haji ada sertifikat haji anu pada bulan kan itu tetap gugur kewajiban dan selebihna anu bisa nincak karena tanah suci eta bisa ka Baitullah bisa ka makam Rasul jadi memang orang-orang pilihan itu sembarang buktinya kemana kemarin deh, jelema lain keboga duit, makanya bisa mujamalah kan 250 juta, 300 juta. Lamun teu meunang undangan ti Allah geus datang ka bandara kudu dipulangkeun deui bawa. Lain keboga duit padahal teh jelema. 300 juta daftar lagi. Syariatna misalkan di sana teh beres, syariatna tidak terdaftar, eta mah syariat untuk pada hakikatnya berarti Allah tidak menghendaki. Anu daftar bareng lu panah teu bisa bareng siapa undanganna lain tahun kuari cek Allah sia daftar bareng eta mah urusan jelema kada pakna bareng opatan limaan tapi cek Allah nu tahun 5 ieu doang anu kuat wayahna ti urang eta moal jadi engkena syarat bisa ke teknis aturan bisa umurian bisa umaut jeung lain sebagainya. Nah, beruntunglah alhamdulillah maka ngadu Allah orang supaya bisa umroh dan haji kata suci karena orang mau tawaf di Ka'bah eta ternyata Hajar al-Aswad eta pas namanya jadi saat lewat kamera karekam dosa ada sedot makanya tadi nama Hajar al-Aswad eta putih lebih putih dibandingkan susu kita luar biasa karena benda surga anu aya di bumi eta diantarana aya jubah Nabi Yusuf warisan Nabi Adam sampai ke Nabi Yusuf diusapkeun ka bapanan tadi buta jadi cager deui hiji diantarana deui batu Hajar Aswad eta setiap nu liwat ka dinya dosana geus makana jalma nu pulang ti ditu untuk beberapa hari di negerina di Indonesia ya beda banget ibadah negara ini giat karena sebulan pulang umroh atau sebulan 40 poin lah 40 poin bisa pulang haji beda banget lain deh ibadah lain deh khusus lain deh selawat itu mah biasa deh bapak dari masyarakat bapak di negara berapa kan haji kita panggil ini jeung Baitullah kan ternyata kasedot jeung ngaranna eta dilaporkeun ka atas nah dia di luhur kapal lamun ditarik terus kan itu aya disebut Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur eta Ka'bahna para malaikat nu aya di langit. Eta laporan kana Ka'bah. Jadi nu benar mah teori pusat bumi eta lain kutub utara selatan. Pusat bumi eta pas eta
Ka'bah. Jeung lucu di utara selatan dianggap tengah nyaho. Mata kowe aja kadang-kadang itu bener ini nya menjorok tapi jadi disebut tengah bener teh. Nah, selama ini udah katipu kan. Padahal sebut tengah eta poros eta sebenarnya Ka'bah. Itu kan sorot. Saat lewat jadinya karakal Hajar Aswad. Syukur-syukur sih bisa orang nyium Hajar Aswad. Henteu nyium nage teu masalah lewat jadinya geus karakal katulis orang tadi. Bahkan sampai orang nyiksa batur maka hayang-hayang nyium Hajar Aswad sisikut gegebuk eta dilarang temenan. Hayang nyium Hajar Aswad sudah doa sampai waktu ditonjokan we. Wah ini cepet nyingrai kabeh bisa. Cium urang eta kena dosa di sana. Karena ngajarikan batu untuk begitu ya bisa cium dan bisa tidak masalah cukup dijauh baik Hajar Aswad. Pain wajadaman yahuju anhu bila ujratin wajaba alaihi ayat sanalah kumaha mungkin orang can mampu jual di jelema ngeuk ngahajikeun urang mainan numpang tanpa diupahan. Rumah eta mun kitu, lain ngahutangan deui. Eta mah wajib kudu daek urang wajib kudu ngijinaheun ulah diijinan anjeun panghajikeun ulah. Tapi lamun bicara ngahutangan mah eta lain urang can wajib. Malah mun dilaksanakeun bae urang ya gugur kewajiban mah tapi agak teu ngarti kitu. Nah, memang urang can mampu ya ngadoa bae ka Allah urang calengan niatan minimal hate. Niatan minimal hate. Karena satu unik ibadah anu keunikan eta bisa ketemu langsung. Daftar bareng berangkatnya bisa henteu bareng. Lempangna bareng, pulangna bisa henteu bareng atau bisa henteu pulang deh. Maaf ini tuh. Mana nih? Aya nu musiber turun di mana? Kalau ucap makasih dipulangkeun deui. Aya nu geus datang ka bandara geus datang ka bandara dipulangkeun deui can waktu macam Allah. Maka pada sering cerita bar kamari terbaru umroh eta aya jalema geus di hotel Madinah kan dararekeun artinya dina hotel mewah nempo pelataran area Masjid Nabawi eta kajeun tapi menah teu sempat nincak baruan-baruan aja diberi kuliah geus kajeun teu bisa nincak komo ujarah kan gitu bahas sarobe di hotel urang adoan nempo tapi itulah namun Allah tidak berkehendak ya artinya memang duit memang secara syariat tadi memang istilahnya disebut modal awal tapi inti nama ujung-ujung nama nasib saja nisab udah semoga duit semoga rencana nasib menguasai amun nasib udah kaya saja tuh oke terus gitu lah oh karang-karang lagi saya nasib pas sudah dipanggil ayah jalan kemudahan. Kita doa ganti ulah aya bahasa kieu banyak jalan menuju Roma eta mah orang Katolik. Aya kan bahasa gitu kan. Lalu jadi lamun urang boga masalah ulah putus asa, gagal jalan dia pindah jalan lain, pindah cara lain, usahanya gagal, pindah usaha lain, hayo kumaha bae. Banyak jalan menuju Roma. Eta mah kos itu peribahasa untuk Katolik dipatikan gitu. Urang mah banyak jalan menuju Makkah begitu deh. Kayak punasab macam-macam ya. Nah, mudah-mudahan orang pabehan bisa melaksanakan ibadah haji jeung umroh diundang ke Allah, diundang ke Rasulullah, bisa nyambakan itu nempok Baitullah, nempok makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulah putus harapan ngado ada BG, hayang BG mesti tulis jadi pahala. Jadi kabul di generasi urang ya, juga anak incurang aya berangkat setiap satu orang haji atau umroh mabrur ia bisa nyapatan 700 keluarga 700 dan seperti nyapatan tenang melek bertolongan saurang memang jadi haji mabrur saurang umroh mabrur diterima Allah ia bisa pada syafaat bisa nulungan 700 keluarga mana luar biasa dibandingkan yang duit 40 juta naonan ya 700 keluarga haturan di belum di neraka diangkat haturan di surga agar rendah diangkat ditayangkan Allah mana jadi cita-cita lah nyata orang ibadah haji jeung umroh ngelengkapkeun rukun Islam kumaha lamun jelema maut encan haji insyaallah kita berharap panjang umur orang bahas
jelema kaburu maut encan haji atau umroh padahal geus bisa sebenarnya salah urang dibahas teruskan karena makalah kamari 20 orang anu paling dipikara ku iblis wali kebalikanna 20 orang anu paling dipikagiru ku iblis lamun dipikagiru ku iblis berarti dipikara ku Allah ayat 20 macam sugan teh salah sajina urang eta entah suka nu kahiji sukana suka dua 20 apa ada gini menya ieu mah kahiji tah suka dua tah sampai ke 19,5 tah suka nembak sampai ke 20 tah suka nembak tapi tidak berkelas gini masalahnya sugan teh lain bukan kelas 20 dipikagiru ku iblis berarti dipikara ku Allah jeung ku Rasulna Kanjeng Nabi nanyalah ka iblis Sumakala Nabi sallallahu alaihi wasallam li iblis. Seterusnya Kanjeng Nabi nanya ke iblis. Fakam a'da'uka min umati. Iblis, aya sabaraha macam umat aing nu jadi musuh berat si iblis. Iblis pernah kirim salam ke Kanjeng Nabi. Iblis baca salawat salam ke Kanjeng Nabi, tolak Kanjeng Nabi. Ayo orang umat, mau baca salawat salam, kok bila-bila. Ada lobatkan baca salawat, salawat Jibril, salawat Ibrahimiyah, salawat Bahriyah, salawat Nuroniyah, salawat Kamilah, salawat Mujiyah. Wah, ada salawat. Salawat karena kesehatan, salawat karena kerejekian, salawat karena tetap iman Islam, salawat karena kapangkatan, macam-macam ada salawat. Macam-macam semua. Ayat seberapa macam di umat kula menjadi musuh mana iblis. Cek Kanjeng Nabi ka iblis. Qala dijawab iblis eta biasana lamun ditanya kudu sejen jawabanna pasti musrukeun. Kos nu bener ge ujung-ujungna mah orang menjerumuskan. Iblis jujurna eta hanya ka para nabi iblis mah jujurna. Terutama ka Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi saja iblis nu ngomong urang kudu percaya karena iblis ngomongna ka Kanjeng Nabi Muhammad. Kayak di iblis dipecut lain ku Nabi atau wali Abdul Qadir. Jadi salah satu wali anu mengepung iblis eta di antarana Abdul Qadir kertirakat menojol di iblis ngaku pangeran serta Abdul Qadir bawa begitu makmur ada iblis mudah-mudahan Abdul Qadir. Pas ditanya gitu, kalau cek iblis di Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Isruna nafar Muhammad ayat 20 macam di umat maneh musuh berat sampai akhir hayatnya kukula mau diantar pasti diganggu fisiknya, diganggu mentalnya, diganggu keluarganya, diganggu orang-orang dekatnya kukula. Cek iblis, jangan musuh mau diantar lah, mau diantar. Saat pertama, nu paling dipikagiru ku si iblis dia, cek iblis awaluhum anta ya Muhammad. Nu pertama musuh berat aing maneh Muhammad. Karena maneh diturunkeun ke Allah, nyadarkeun jelema mawa hidayah tina kesesatan, kebodohan, jahiliyah dipindahkeun kana cahaya keiman. Makanya musuh berat maneh Muhammad. Hiji jelaskan atau perlu dibahas panjang lebar. Pasti Nabi Muhammad kekasih Allah, sama-sama kekasih Allah, pasti musuh berat naik iblis. Pak ini begitu duka pula yang giruk jasa kamarnya cek iblis ya karena Nabi Muhammad bahwa begitu Allah etika pula giruk jasa keturunan mana kapal habai giruk jasa iblis kapal habai kajudia kan Nabi kaji sadari wal alimul amilu bil ilmi anu saterusna nu paling dipikagiru ku kula seorang ulama anu ngamalkeun kana ilmuna. Jadi ulama teh kana macam-macam. Aya ulamaul akhirat, aya ulamaul dunya. Ulama akhirat eta ulama anu make keilmuan agama eta untuk di akhirat teu.
Ai ulama dunia mah ulama anu mempergunakan ilmu agama eta untuk meraup keuntungan dunia. Bisa bahkan gampang goreng. Ulah segede nu hebat-hebat kalau pantar misalkan jadi ustaz be. Asal dek jadi penjilat, asal dek dengan dalil untuk mencarikan pembenaran hal-hal salah yang dilakukan ke penguasa atau ke pengusaha misalkan. Nah dia duit ke mana? Ulama kita belum pintar lajina, tapi ilmu ini digunakan untuk dikomersilkan untuk dunia. Itu berarti ulama dunia. Cek Imam Ghazali mah ayat ulama ul khair, ayat ulama usah. Ulama usuk, ulama khair eta ulama akhirat, ulama usuk eta ulama anu goreng tadi. Aya cek Imam sampai Imam. Ulama akhirat mah cerita dibenci ku penguasa. Ulama akhirat ciri identiknya, walaupun tidak semua ulama misalkan anu bager jeung pemerintah berarti ulama dunia belum tentunya, cuman ciri identiknya aglabiana lolobana lamun ieu ulama bener ulama akhirat biasanya dibenci ku penguasa. Lamun disayang ku penguasa aya kemungkinan, baru kemungkinannya aya kemungkinan ieu ulama usah, ulama dunia. Aya kemungkinan bisa baik deket dengan pemerintah tapi sebenarnya nama ulama harus bisa baik, cuman lolobana tanu paling dipikagi ku iblis eta ulama anu ngamalkeun kana ilmu. Ada kitu aya ulama nu teu ngamalkeun ilmu. Aya ditahan sedekah khabatu aya main pangkulitan. Pangkulitan ditahan dulu udahnya. Mana mantu merek ore. Hanya ada kapan itu I love you. Bah, beres itu. Berarti itu ngamalkeun kana ilmu. Ditahan ngaji tapi mana tidak ngaji. Mereka mesti ngaji bang sekolah di kadang dan menjadikan sekolah tapi ngaji. Nggak sebulan sekali tadi ngaji ke guna. Ilu nyoret segala nama supaya gelar tadi ditahan ngaji rokok tapi nanti tidak ngaji kapan turun gitu. Mungkin begitu. Ditahan silaturahmi Allah tapi nanti tidak silaturahmi. Ditahan tawadu Allah kabatur tapi sombong kudu ya. Ya kudu misalkan ulama kudu ustaz mahal seri mahal nanya manggil jelema seri tidak menjadi tidak berarti kan kita ngamalkeun kana ilmu. Tentu pasti itu kan pengenalan dipermalukan ke Allah di akhirat. Tidak ke di si jadi tonton kurang kabehan tonton dipermalukan. Nauzubillahi min kira-kira seperti orang ada golongan itu. Lamun eta golongan eta ulama anu ngamalkeun ilmuna berarti urang dipikagi ruk jasa ku iblis dipikarasa ku Allah. Aya resikona aya. Semakin dia jalma ngamalkeun ilmuna semakin diganggu ku iblis. Dijieun muriahan bae bisa bae. Dijieun anak nu walaun bisa beuna. Yun pamajikan kumaha supaya rempat kekuatan. Kan ai salaki jeung pamajikan jeung anak beda. Salakina kuat juhud kana dunia, ieu anak jeung pamajikan ngomong teh terus beli mobil. Si itu mah terus beli motor. Ai unggal mah bener ieu teh kiai nya di bisnis ai di mangsa hari sekali lah. Misalnya geus tinggalkeun bae ngaji lah. Orang enggak saat baru kemarin duit kayak hayang diberi duit wae di sana gitu. Makan ngaji ya nah udah mau dipakai kena tapi salat nanti lo mainan bikinan bisnis baik bisa lah gampang nih doang gampang disebutkan gitu lah minggu lain karena politik praktis asup ke partai batur doang main rapat sial di rapat terus wajah salat baik gitu rapat apa Jumat baik aja Jumat itu mainan makai juga betul Jumat main rapat misalkan gitu dah tinggal di sekolah mah penting pengajian itu pamajikan aing ngomong bae mobil aing berkuat ieu pamajikan terkuat pamajikan kuat kurang kuat anak kan rembel deui misalkan bagi kita ayo aku mesti mana teh bisa tina ekonomina bisa tina kesehatan awakna berat diberi bisa tina santrina bisa tina aya pendidik pesantren asal-asal kadinya berapa identiknya kita
di pasantren malah setanan berencana sepatu lebih loba karena supaya ulah ngaji supaya ilmu kiai tetap nampak ulah ngalir. Ayo di pasantren setiap masuk kalinya stres kepala deh lain dari luar menyalahkan baik itu pesantren mau disebutkan tiru ya sampai Habib turun kalinya turun padahal wajar karena iblis mah girukeun jasa kanungan tapi lamun urang kuat ya terus masa eta geus lewat deh karena ciri berkah berkah dina ngaji urang berkah sholawat urang berkah zikir urang ya mulai ya keluarga urang rada ngeunangkeun ekonomi urang rada ngeunangkeun tapi eta teu cukup sampai kedua minggu kudu melewati masa ujian tadi makanya leukeun teh urang yang saminggu sakali ngaji urang di mana bae terserah nok di dieu tanah muanatan ulang sampai urang teu ngaji lewat deh masa eta naik berkah nah usaha kan bisa dina keluarga teh urang dina permasalahan mulai karasa karena kan urang paralel jamaah 100 la ilaha illallah kali 10-an geus 1000 logika gitu logika gitu kira-kira urang asup henteu kana golongan dia aduh teu asup cenah golongan jadi kiai lain ustad kadang saparibasana kudu ngaji sidenge buku dititah rasul gitu kun aliman au mutaliman au samian adalah orang hanya karena level pendengar ulah letik kate karena rasul ditanda kun aliman jadilah kamu seorang ulama lalu itu bisa jadi ulama au mutaliman tukang ngaji santri tapi bisa jadi santri ya pulang semoga anak pamajikan au samian samian itu hanya adek pas orang yang ngedegekeun eta itu semoga kelas samian ulah takun robian patah nikah ulah sampai jadi golongan keopat jadi kiai henteu jadi santri henteu kana ikut mengaji henteu rugi nu aya atau jadi tukang ngadegekeun teu urang itu karena dina Quran ge sami nahila kara waqa urang lain ulama ya hanya bisa mendengar teu masalah mendengar heula geus mendengar urang karak bisa nurut oh kieu horeng salat eta oh kieu horeng ngalamun eta ujungna gufronaka rabbana wa ilaikal masir samiannya ngan alhamdulillah ya ditafsiran ku Syekh Nawawi bisa terjadi kiai lain ulama lain santri awsairil abror atau orang-orang baik golongan pertama nu paling dipikagi ku iblis eta hiji ulama nu ngamalkeun ilmuna atawa orang-orang baik lain kiai lain ustad lain santri tapi ibadahna bener perilakunya baik eta digirukan jasa iblis mana ulah kaget bisa loba fitnah kan bener mah loba gosip kan bener mah jajal kieu lah urang lain santri cuman sok ngaji doang saminggu sekali geus kitu urang melakukan kekeliruan sekali eta diomongkeun asa lembur ayeuna teu ngaji nanti diomongkeun bisa kurang arti lah santri nongkrong di gardu nongkrong beda nyekel gitar sekali misalnya gitu atau mata kean atau nonton bola sekali langsung digosip oh santri ongko anu lain santri unggul kue di gardu bae di depan mulai ngomongkeun di lapangan bola datang ke buka tenda mainan mulai ngomongkeun karena eta iblis ngojok-ngojok kalau bener mah salah heuti jadi diperbesar kebaikan biasanya ditutupan ku iblis eta suka ulah hanyawan ku sasa kebaikan nu diayakeun gorengna padahal kiai ge jelema biasa santri ge jelema biasa apalagi urang jelema biasa artinya ulah sampai ingin ke pagi gitu mau goreng aku ya mau goreng kiai mau goreng habai paling dipika gitu makanya ulah kaget lamun aya ulama anu sampai dipaehan aya ulama anu sampai di penjara di zaman baheula gitu Imam Syafi'i pernah di penjara Imam Malik sampai dicambuk Imam Syafi'ul Mazhab Maliki sampai dicambuk di penjara dicambuk Imam Hambali sarua aya sampai diracun Pak eta risiko paling berat ya di penjara mah biasa ulama-ulama baheula gitu
mana hadirkan ke ayah misalkan ulama di penjara, ulama menyampaikan ya memang itulah sejarah atau cerita bakal terulang ya pasti resiko eta karena iblis eta girukeun jasa mun bisa mah mencabutan penyawa kiai ulah sampai aya kiai ulah sampai aya santri dibere bego kurang di mah tidak kemudian peserta ngakobong geuning bunuh sawah dibawa deh kain langsung jaga dibawa deh ngakobong gitu deh baik nanti dapat iblis ku setan pasukannya diturun-turunkan supaya ulah aya main termasuk zaman misalnya lempang ngaji dibere naon orang pas-pas jadi jin hulap diberi masalah ini, diberi masalah itu, diberi masalah itu yakin karena doa lain sebagainya ulah ngaji bayar apa dibuat sekolah dikasih boleh ngaji bayar kos itu hilungan ngaji penjenjang yang siap ngaji bayar apa salam dan kos itu ini ribet nggak dihubung-hubungkan kena sholat nggak dihubungkan kena ngaji tapi terus gitu kadang-kadang masyarakat itu padahal ya tahu ulah hanya ingin kendor kan ngaji jangan sholat masih ada urusan pribadi sholat memang kewajiban masuk dikali-kali gitu. Jadi kita ujungnya melecehkan ngaji, melecehkan sholat tahu nah kurang iblis bisa murtad kurang dia ngaji kurang nongol puas orang nang siapa tak berarti itu melecehkan kurang gitu carekan harus pulang bawa kalinya gitu bisik kasusnya orang melecehkan kurang mau dibidik nama iblis nah murtad tanpa sadar na'udzubillah Hamilul Quran jalma nu paling dibenci ku iblis eta jalma anu talar paling digirukan eta iblis jalma anu talar Quran balik ngamalkeun kana naon nu aya dina Quran ijamila bi mabi nalika ngamalkeun aturan-aturan nu aya dina Quran eta paling dipikagiru ku iblis aya di hadis hafalatul Quran urafal anil jannah para penghafal Quran eta dibere pangkat tertinggi di surga di sampai kiamat wa suhada udatu anil jannah terus lu mati sahih perang ngambil agama apa eta jadi penuntun ahli surga jadi orang yang dituntun ke suhada dibawa ke suhada ku ahli perang nu ngambil agama Islam ke suhada jadi hafalatul Quran suhada wal anbiya sadatu ahli jannah para nabi eta pemimpin ahli surga asli kita golongan orang penghafal Quran apa berarti Quran inakalina doang itu inakalina satu Quran cuman kerasa mungkin beda nu hafal 30 juz bandingkeun jeung inakalina doang atuh lumayan bagus tapi betul ulah dangdut we jeung popeusinan sekali-kali kurang gitu inakalina banyak orang kuliah kulhu palah bidas yasin pada panjang tawakian pada panjangnya untuk memotivasi nama yasin dia selamat baik kiamat menjadi motivasi ke orang ayo ngalah tabarok yuk supaya alam kuburna orang aman baca tabarok termotivasi orang ngalah waqiah yuk karena kalian lihat aja orang begitu deh orang ini ayo rinci lancar alam waqiah misalnya kayak kali itu nama sadar sorangan kabeh ini masih ditentukan ke Allah tapi keuntungan udah kalah walaupun itu 30 juz untuk 6.666 ayat untuk 114 surat untuk masalah dan belum penting ayat Quran anu ditalar tapi meureun disebut di dia mah anu 30 juz waduh yang terkasut di kedua ini makanya lah 18 golongan kayaknya sudah gak izin nyelap aja izin nyelapnya kiai lain ulama halal Quran itu nu saterusna nu paling dipikagi ruku iblis dipikara ku Allah nyata wal muazzinu lillah bi khamsi shalawati jalma tukang adzan dina salat 5 waktu nah jadi ke gimana dia tukang adzan mama paradok sih pokoknya namanya seperti tukang adzan karena dipikagi ruku iblis berarti dipikara ku Allah nu naon taala hese jadi ulama kudu mondok puluhan tahun terus puluhan tahun kan terjadi kiai dia tinggal adzan doang 5 waktu tapi ulah enggak dohor mainna asar mainna maghrib mainna isya mainna subuh mainna terus
ulah digaji keriman terkati yo kan ada terbalik modal kalau kan aya sistem no ada digaji khotib digaji imam digaji kan aya karena kuari ajarannya benar orang pantes dia tukang ada nulipika giru ku iblis pikir sekolah tukang ada sholat 5 waktu tapi karena Allah tanpa gaji sing goreng akhir zaman bakal perlu digaji tukang ada dia ayo honoran orang yang jadi imam pantas pas saya ayah jadi imam itu ayah jadi imam ayo honoran dia sekali naik gocah nah, 4 kali naik misalkan 1 bulan baru lumayan 200 jam lebaran menang THR iya mah lain pasti itu kumalaman bicara lain gaji iya mah tuh misalkan kepedulian lain gaji ada nih lain misalkan bayar doang berarti teman ada masalah ya itu memerek itu batur hadiah pasal iya mah menggaji berarti minta kasih kalau lamun gaji namun digaji tukang ada sholat 5 waktu bari adana tanpa digaji ya kasih golongan katilu dipika giroku iblis dipika sekolah wal muadzin al mutasib kasain al mustaqidul bidai iza mata lam yudawat bi qabri jelema adam karena Allah adalah tanpa gaji iya kos jelema mati sahid pulang paling getih perang di jero kuburna mual di bilatungan berarti jasadna bakal utuh tiba-tiba jadi itu keadaan ada Jumat mena dohor mena asal itu cuma namanya jaga pabrik bisa berarti kan kalau mandi bahkan keterangan sejelma di beberapa waktu ya 12 tahun apa seberapa tahun ya lamun jalma adat baik seberapa 12 tahun apa 7 tahun tidak kecuali mulia apa luhur mena dohor mena asal mena pabrik mena terus baik eta mual terjadi alam kuburna mual busuk awakna ada ikhlas ya tanpa gaji bener-bener ikhlas mena jeung bisa nyapatan ke keluarga muadzin eta tukang adan eta kita hijina jeung Bilal sahabat Kangjeng Nabi udah eta ada unik lamun kabakaran sunah ada dan bareng dengan tetap sunah ada pokoknya di adan lagi di adan itu masalah pokoknya di adan sering ada di sunah wangi merek misalkan hujan mulai dokter sunah ada wadah maka dia atau kira udah ada nah bisa ke bawah angin eta mah udah entah pernah masuk nah dan ayah jelema kasandingan ada nan ada ulah deket-deket di sini nyabo apa setan ieu kan setan mana mana yang hadis lamun aya nu adam eta setan kabur lamun cicing bae awakna meleleh kos timah dibakar eureun ben adam timah ti istri jadi beras deui men nyamperkeun deui ka dina lamun kana salat resepkeun eta setan sasarekat mana ya barang salat tiduan nggak baris nurenggang dieusi kumarena nurenggang jasa dieusi kumarena tapi namun ada yang wah kamu mana udah ben ada bapak di mana nyarampurkeun kana salat resep jasa salat dilalaga kumarena wih daging sih tadi gantung berpohon pas kalau nah terus salat lain lagi satu bus naik bisa nyokot ke salat kadang orang tadi ini bagaimana putih lanjut lagi misalnya pas kayak asal ini nyokot terus sholat orang saya lihat pinter ya jadi karena agama ternyata iblis dirugikan karena ada waktu tamak undangan paling sempurna ya tak udah cuman ada pada sebut undang sempurna karena undang jalama pikir menghadap Allah pikir sholat lahir di adanan mau nage ayat menyunahkan di adat di antara adat dan adat ayat tauhid adat ayat orang ngomongin kebesaran Allah nah adat jadi mudah-mudahan kahiji jadi ulama kedua penghafal Quran katilu tukang adat kira kontinu ya sesakalian udah ada di masjid sukan be kasareng-kasareng itu situ sok ada bawa belah kalau golongan ieu bisa sukan be kan gitu. Nah dek lamun ada teu jam aya 2 minggu kakang jam 11 terus ada dohor jam 2 ada dohor ada asar orang urut mah jam ngacok
Jadi mata poe, yang kayak mata poe oh, arah teko jam kan gitu kan jam anu ieu mah mata poe sebenarnya mah kalangkang urang tah ukurana. Jadi golongan katilu tukang adan karena Allah di dieu mah teu disebutkeun kudu sabaraha tahun. Berarti asal daek adan ge 5 waktu insyaallah asup ka golongan katilu dipikar ku Allah. Dipikir ku iblis. Mudah-mudahan aya manfaatna masih 17 keneh. 17 golongan sudah benteng kasih aya keneh urang kasih lagi 17 keneh lomanya. Ulah khawatir itu. Mungkin sakitu lah. Mudah-mudahan aya manfaatna teruskeun kana hafalan kamari geus tarbiyah geus terus apa geusnya kamari bagian apa satu ini kan bagian apa doa muji eta sok dibaca tiap mantas tarawih ketika 2 rakaat urang maca doa mujir eta doa nu tujuanna supaya urang disalametkeun tina seuneu neraka. Berarti lain bulan puasa ge bagus bae dibaca. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannata wa na'udzubika min sukhtika wan nar. Allahumma ajirna minan nar ya mujir ya mujir ya mujir bi rahmatika ya arhamar membahas orang mah Allahumma Gusti inna sanyana kami nas'aluka nyuhunkeun ka Gusti ridhoka nyuhunkeun dipikari ridho. Lamun aya ridho Allah sekecil apapun nilainya jadi gede. Urang pernah sholat sekali diridoan ke Allah eta jadi jaminan masuk surga. Urang sedekah setik masa kali diridoan ke Allah jaminan jadi asup surga. Mana ulang kaget aya hiji carita jalma mere nginum anjing geus tare paeh kausan manehna mau cai kalau nyaman kata anjing padahal anjing kan najis mukul atau najis berat dinungkeun ke anjing cager eta anjing lumpat deui ceritana maot eta selesai ka ieu ku deui ulama kaibina lain ku macam urang urang ibina macam-macam banyak kuntilanak segala orang tah kaib mimpi kana ulama lain deui nah kayak semacam segala mimpi lagi biasana intuisi atau ilham ternyata ada sudah pas ditanya Aisyah suka surah karena naon karena sholat lain kalau sholat lain loba tapi lain kalau lain karena saudara lain karena ilmu lain karena ratu pula mau cai panas terus bagi anjing ke paeh ausan di inuman eta anjing lupa ternyata Allah ridho jasa eta orang ingin ke surga pula inuman anjing orang kalau ada seperti bukan cai mah aja lu semua Allah isi ada ekstra lagi 50.000 tadi lu gitu aja lu remeh dihakan kotor batur deh remeh mau dihakan kurang deh dihakan kotor batur saya juga beta kurang ada rumah kasih surga saktina remeh dihakan kotor batur lu kotor kurang pomprekan berapa mana ada remeh mau dihakan kurang antep sih ada kan sudah kurang bukan kerja yang kurang dia akan mulai itu malu kalau jadi sudah kami ayam pada tuh bina itu ya anak-anak tidak kurang narasumber namun kurang penuh gitu malah murid jenang teman mah ya lah ayam patokan macam murid macam orang yang tak mampu sunnah dipakai anu geus nak ridokeun sina kamus gitu geus dari rido jauh ieu beak mending ridokeun sekali ridokeun sekali ridho Gusti terus urang sedekahna urang gawe urang teu sepira sampai ridho Allah eta bisa mawa keberkahan dina harta urang berkah ge ya kana jageurang anak balageun gitu wal jannata nyuhunkeun ridho Gusti nyuhunkeun surga wa narzuquka min sukhtika menang min sakhatika menang maca sakhatika menang sukhtika menang
abdi nyuhunkeun diraksa tina penduduk Gusti wanari jeung tina seungeun neraka. Allahumma ajirna minan nar. Gusti salamatkeun abdi tina seungeun neraka. Ya mujir Gusti nu nyalametkeun, ya mujir Gusti anu nyalametkeun. Lamun jalma ngomong ajirna minan nar 7 kali eta bakal disalamatkeun tina seungeun neraka. Nah, misalkan ajirna minan nar, ajir kan itu mantas salat itu. Maca 7 kali, lamun jalma maca 7 kali manta salat Allahumma ajirni minan nar atau ajirna minan nar, neraka eta isieun lamun meuleum jalma tadi. Bahkan aya hadis kieu. Lamun urang leumpang halado panas, urang ngomong kieu, Gusti panas amat. Apalagi di neraka ya urang. Ya Allah selamatkeun abdi tina neraka, Allahumma ajirni minan nar, ajirni minan nar. Kapanasan mata poe urang maca eta, ajirni minan nar. Neraka isieun lamun kudu meuleum urang. Artinya kan jalma ngagebugan tapi kapaksa ya moal beres-beres amat sugan deh kan gitu. Nah, maksimalna urang moal asup ka neraka. Maksimalna. Makanya udah bosan bahwa maca Allahumma ajirni minan 7 kali. Bahkan diriwayatkan 3 kali dibaca ajirni minan nar salat neraka isieun canggung. Pula mencerang meuleum jalma anu maca Allahumma ajirni minan nar. Eta salat da imam bicara ku salat pakai cek menu saya dilawang. Sumpah tahu lah. Coba ajirni minan nar, ajirni minan nar. Wah itu karasa orang padilana ke geus maot mah nu hal-hal tikos itu eta ternyata luar biasa manfaat. Mungkin segitu mudah-mudahan mudah-mudahan Mardi bisa salah baca salah surah salah tafsir mutlak kebutuhan si Mardi mudah-mudahan diampura Allah dan benerna hidayah taufik ya Allah mudah-mudahan manfaat di kekurang kabehan sebab biasa dan kurang bubar bebarengan maca istighfar. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi jami'il ma'asi astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaihi jami'il ma'asi waz-zunub astaghfirullahalazim wa liwalidayya wa jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat jami'il ma'asi waz-zunub subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.